dialahan tapak Paman warga Kampung Cimanu Kihiji Des desa Pemulihan Kabupaten Sumedang anu dipakai pangwangunan proyekterowongan Tolci Sumdawu ambles tapi ka 8 meter tur diameter nah lewihti 10 meter taca kepoluruon anu jadi marga lantara nana eta tanah ambles aparat polisi masangkan garis polisi piken Ninglar warga ngagakaktan etala lelewak anu tanah nah Ambles. Ambles Pernahna dialahan urut Pamahan warga Kampung Ci Manukhiji Desa Pamulihan Kecamatan Pamulihan Kabupaten Sumedang. Etatane Hanu Ambles T pernah na diluhurun proyek Torowongan Tol Cisumdawu. Etatane Hanu Ambles kalawan diameter Lombangna 10m Turta Jerona 8 meter teh, Kapanggih Pue Salasa Mangkukna. Antukna aparat polisi dita lelewak seharta nutup eta tempat make garis polisi sangkan warga hentengan dare degas sabuderen eta taneng anu ambles Kapolsek Pamulihan ngebreken Dieta lelewak anu taneh na ambles teh kugsi ayah material coran beton anu bocor Dinarongan mah amblesneeta taneh teh ballukar aya rohang kosong Dina tapakcoran anu kuungsi diomean jadi terkait Kaya, dengan ya, ya. Uh, lobang yang ada di atas. Uh, terowongan tersebut ini mungkin dampaknya dari uh, kejadian yang dulu yang pernah keluar uh, apa ada eh, uh, bocoran namun udah di di apa sudah dicor kembali ini mungkin dampaknya yang ini oh dulu sudah pernah kemarin salah saya jalak berat bakal dioperasikan pikirnyanger eta Tane Anu Ambles diluhurn proyek Torongan Tochisumdawu. Dicky Guntara Bandung TV.